Ipon murus pusnya oi. Isukan deui ngajang ieu. Ya. Geus man. Geus stop man. Kembali lagi bersama warga Triple dalam acara mancing belut. Nah, untuk kali ini kita kedatangan anggota lama Mr. Egi. Sudah lama sekali dia tidak ikut dalam acara memancing. Tapi kali ini dia mencoba memancing kembali. Nah, Pak Egi, selama ini Anda kemana aja, Pak Egi? Belum kelihatan. Nah, saya ya begitulah. Begitu. Ya, Begitu. kumanya. Kumanya, mana? Salam-salam atuh kanggo rekan-rekan mancing channel Nusanes. Ngami teh kanggo nusok suka ngurak. Nah, bener-bener saha Magi nu sok resep ngurek teh Magi. Eta anu sok aya dina channelna teh Sunda Metot. Kang Suna Metot, aya Kang Suna Metot teh sama Kang John eta teh. Oh, Kang Jon. John maneh, John Muneh teh. Jon Muneh. Heeh, salam. Terus sareng rekan-rekanna Sareng hiji-hijina. rekan-rekanna hiji-hijina mah tah. Heeh, sadayana. Terus kanggo channel jejak Cikalang. Muhun eta. Saha? Jejak Cikalang. Nah, saha nu kenal ti jejak Cikalang teh Magi? Eta teh Kang Noni kan? Kang Iso. Oh, Kang. Terus aya Kang Sony rekan Abah oge teka hilapnya kanggo rekan-rekan kru lah sadayana kru jejak Cikalang wilujeng tepang deui sareng warganet Travel. Terus kanggo channel naon deui nya? Kang Anto. Oh, Kang Anto Pol. Kang Anto Pol. Ya dia channel mancing dia. Iya. Mancing ikan. Terus kanggo channel naon deui nya? Kumargi ayeuna teh sore dandan dihumkeun we. Dihumkeun. Muhun Oh, kakela Kang Erwin sok ngamuk Erwin, eta Kang Erwin. Aya. Terus Kang Deday, Kang naon eta namanya teh nya. Pokona mah hum sadayana, pokona mah orang Garut, orang Bandung, orang Tasik, orang Sumedang, orang Cirebon oge. Orang mana deui? Sumatera sadayana, sa Indonesia hum gitulah. Ayeuna cuang ngurek ya Mang Egi tos aya keng liang. Seperti apa liangnya? Mang Dian udah dipersiapkan belum? Belum. Oh, udah. Nah, saya nemu lubang ini rekan. Untuk rekan mancing yang belum disalamin mohon maaf ya ntar disambung. Sekarang saya nemu lubang di sini nih. Nah. Bang Egi nggak mau bersihin lubang Bang Egi. Nah, ini saya nemu lubang nih rekan nih. Kelihatan tapi. Gede lubang. Gedean yang mana? Yang ini. Yang di rumah. Yang ini gede. Yang di rumah masih sempit. Nah, nggak kelihatan. Tapi lubangnya ini nggak tahu ada nggak tahu enggak nih. Alah, ini lubang rekan. Ini. Nah, belum ada pergerakan rekan. Tunggu dulu. Tuh Magi lagi memetot dia. Panas Magi. Banget. Nah, cing mana bedinyaan? Liangnya mah lumayan. Gede tuh. Wah, gede liangnya mah euy. Sedikit mah lumayan. Duduk main. Tuh kecil Narik deui ya. Manya. Maigi. Cing sok. Heureuh. Seger liang Maigi. Maigi. Oh, narik deui. Banyak. Cobaan. Alah, aing mah. Alah, cikun ieu ya. Nuletik. Ya, nuletik ya. Depanan. Dilayak. So, bola tengah jauh di itu meureun tuh. Nah, ini lokasi kita unkrowen. Tak ieu ya, Gi. Kira tuh jangan camping. Bari teu kaciri teh layar HP teh nya. Pencerahan apa
Nah, sok. Mana nyepluk teu? Euy, narik nalur. Kun heula kun. Kadihakan. Uy. Akang ye kasadayana aduh. Susah narik bulu teh nama Kang, teu aya cai. Jemilarian mupuri nya mah ge. Mohon. Kumaha jadi mupuri ya? Mohon. Aduh, plak-pluk gitu sih euy. Mana? Uy. Nuju di gayem. Ya kan. Rokok pula ya saya cek deh. Liang nama dari asli aja. Namanya Lesot eta. Iraku. Teuy. Ulah esotan, ulah kenoran. Terus yang nempo aing. Aduh. Narik namang. Mantap ya mah euy. Gede geregi. Segede kumaha mah ge kira-kira euy? Paling aya segede badogo cau. Anjir. Badogo cau eta nya. Cikalna. Cau kuman. Cau kuman. Mana Maigi? Alah, nyao euy ngeunawal gitu mah euy. Mana cik? Euy. Lesot deui wae. Terlalu odoh. Cobaan deui. Tuh ngepul. Ngebulna. Kajerokeun. Lubang. Penasaran aing eta kos kumaha nya kitu nya. Geus beran? Encan. Encan. Panageun geura. Lu dikendor pisan. Nah, sok cobaan. Nah. Ning aya ngenyot. Hah? Terus. Tah, ulah juting nyekelna. Ulah juting nyekelna kenapa? Tah. Aing mah. Kan si habis buri, si Mana? Dia dihareup ka cerita. Nah. Dulu eta. Berean mang. Mangki dulu eta mabuna. Gila aing mah. Dulu giga tarik tambang mah. Dulu itu dibenyeng ka jero mah. Kumaha eta perasaan mang aep. Siga eta ning. Bae eta urekan beak. Wah, tumbuh ku gantar engke. Urekan beak eta mah geus urekan beak. Tinggal sabaraha senti deui eta? 2,500. 2,500. Yah, ini satu kan Nah, jadi iya benar nih ya. Babo. Akhirnya kan cerita. Katinggal mang. Kalau mamang na tuh video. Ada cungul. Mantap ya Kang, lumayan lah. Tambah naon ieu teh? Tambah kesel. Seberapa kali ngumpan? Ye, aya ka 5 kalina. 5 kali ngumpan ya. Aduh. Pantesan dipurilkeun wae. Belas. Gede dulu. Jempol aing ge eleh. Mantap. Nah, beginilah
pemirsa, saya sedang istirahat lah. Ya, Mr. Egi sudah strike. Seperti apa Mr. Egi lubangnya Mr. Egi? Besar nggak? Benar. Bukakan atau bukakan, jangan. Jangan. Ipan murus pusnya oi. Isukan deh ngajang iya. Guys man. Guys stop man. Ternyata hari ini kita cuma mendapat 2 ekor, tapi alhamdulillah segitu juga lumayan. Jangan lupa untuk rekan mancing yang belum subscribe, di-subscribe di channel Warganet Travel. Terima kasih. Ipan murus pusnya oi. Isukan deh ngajang iya. Guys man. Guys stop man. Ternyata hari ini kita cuma mendapat 2 ekor, tapi alhamdulillah segitu juga lumayan. Jangan lupa untuk rekan mancing yang belum subscribe, di-subscribe di channel Warganet Travel. Terima kasih.